Atur punten kanggo pun adi dikasih pesenanna teu tiasa kakintun ayeuna margi di dieu seueur anu mesen sementara lebih ya teh. Insyaallah enjing sareng anu sanesna nya pesenanana. Sakan tenan ulah hilap perkawis tamiang teh ukuranana teh paling alit samikeun nya mang. Potongan 65 sentian we urang geber mah manawi waduh, Kang Suji ataheun deui nya lamun aya suling ye. Mudah-mudahan atuh Kang Suji lah biasa diproduk deui lah. Jigana aya nama produksi kerupuk kulit ya berhasil. Pami aya keneh kulit didinya paketkeun urang damel kerupuk. Waduh, mantap bi. Siap-siap ke urang gunukeun kulitna nya. Mun eleh himadi teh ye. Sainganana teh aduh ampun.